Allah ngadawukeun, jalma anu taat ka Allah, jalma anu taat ka Rasulna, ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim, maka isukan di poe kiamah, isukan geus aya dina lembur anu abadi, lembur kabagjaan, lembur kanikmatan buktina sawarga, ulaika ma'alladzina an'amallahu, anjeuna bakal babarengan jeung jalma-jalma nu dipapari nikmat ku Allah, buktina hiji para nabi, dua siddiqin, tilu syuhada, opat solihin.